Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Suratul ladzina an'amta alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu ya fattah ya alim ya fattah ya alim. Namun dengan nomor 2 lama muda ilahnya ya tuh alasan tadinya kurang ijazah juga ijazah kalimat wajibah sebab dia akan oke hasil ijazah di guru. Alhamdulillah akan ijazah di guru langsung di pusatna menyebarkan kalimat wajibah almarhum almarhumah bersama biaya Afandi sehingga kalimat wajibah eta nyebar di seluruh di pesantren-pesantren wabil khusus pesantren Sabang Miftahul Huda Manajaya, bahkan di luar Sabang mungkin geningan malah karena kalimat wajibah. Jadi ilmu kuah dengan ternyata alhamdulillah dapat diterima di seluruh kalangan. Serta ia larang gurukeun kuah dengan oge ngagurukeun buku sanadna sanad kaguruanana ieu teh aya silsilah sanad kaguruanana sampai nepi ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kuwa dengan ditepakeun ka akang ditepakeun deui ka hidup sarea. Sehingga kalimat thayyibah nyebar khususnya di Jawa Barat sampai Jawa Tengah, Jawa Timur, Sumatera sampai lebih ke Aceh sampai ujungnya sampai ke Malaysia sampai ke Brunei Darussalam nyebar kalimat thayyibah. Alhamdulillah. Sabayana asa kasih pentingna lamun kurang ijazah kendalanya tadi asalnya supaya lebih mantap. Nah, terus dituturkan belakangnya. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah.
Penjelasan kalimat thayyibah. Kalimat thayyibah anu kahiji entosnya tadi la ilaha illallah, la maujuda illallah. Di dieu ayeuna abdi tapak kamal Allah. Nanggakeun opat faktor eta wahdaniyatil af'al mun Allah anu ngagaduhan damel. Nomor kahiji
tempat anu keur dicicingan dibasakeun di dieu. Nomor kedua kejadian anu karadapan dibasakeun kieu. Nomor katilu waktu anu keur kasorang dibasakeun ayeuna. Nomor kaopat pribadi anu ngajalankeunana dibasakeun abdi. Tang opat-opatanana tempat anu dicicingan kaayaan atawa kejadian anu keur dihadapi. Yang kitu deui waktu anu karadapan oge pribadi anu ngalaksankeunana obat-obatanana eta tapak damel Allah. Yakinkeun teu aya anu ngagaduhan tapak damel diwati Gusti Allah. Sagala kejadian baik anu terjadi atawa anu menjadi anu aya sangkut pautna jeung tarekan manusia atawa anu teu aya eta kabeh tapak damel Gusti Allah. Nah terus ayeuna tingkatkeun kana kalimat thayyibah anu kadua, la ilaha illallah la ma'budu illallah. Tiada yang hak disembah kecuali Allah. Walaupun sudah ditingkatkan bahwa tiada Tuhan selain Allah, tapi tidak meninggalkan persembahannya atau peribadahannya atau masih menyembah kepada selain Allah, hukumnya masih musyrik. Karena di samping mentauhidkan wujudnya Allah satu, juga wajib mentauhidkan ma'budnya zat Allah sebagai satu-satunya yang disembah. Nah, satosna urang ngayakinkeun yen sagala ku Allah, sagala ku Allah, tempat anu cicingan anu obat-obat tadinya eta teh tapak damel Allah. Sagala kejadian itu akan dikitukeun ku Allah, kieu teh dikieun ku Allah, mau anu pait peuheul karasana atawa anu amis karasana, kejadian anu keuna ka diri, anu akur jeung kahayang, anu teu akur jeung kahayang, eta teh kituna teh dikitukeun ku Gusti Allah. Nah sabada kitu dina kejadian ieu, dina tapak damel Allah Ta'ala ieu abdi bakti kada Allah. Dina damelan ieu abdi bakti kada Gusti Allah. Jadi kurang sadayana kudu dijadikeun ibadah ka Allah. Ya, dijadikeun sarana bakti, sarana ibadah ka Allah. Dina kejadian ieu umpamanya aya kejadian anu pahit, aya kejadian anu akur jeung kahayang, aya musibah, sok musibah ieu dijadikeun sarana ibadah ka Allah. Ya. Jol datang kalimatan kejadian anu akur jeung kahayang, sagala kahayang laksana urang keur hirup walia keur hirup sagala aya tah sok kejadian eta oge jadikeun sarana ibadah ka Gusti Allah nyata ku jalan syukuran kana nikmat anu datang ka urang. Pokoknya mah teu aya hiji jam, hiji menit, hiji detik, hiji sekon oge anu kosong tina ngawaktikeun diri urang ka Allah. Tiap kejadian, tiap waktu anu kasorangan urang, teu aya hiji menit oge anu kosong tina ibadah ka Allah, kudu dijadikeun ibadah ka Gusti Allah. Dina waktu mana bae, waktu iraha bae. Keur nyasena sanajan keur sibuk pisan sok dina waktu eta jadikeun ibadah ka Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Jeung
untuk pati-pati kami nyieun kajian jeung manusia kajaba supaya ibadah ka kami. Jadi Allah ngadamel jin, Allah ngadamel manusia, urang tidak mau nakut Allah teh eta teh kumaha hikmana jangan ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah yasmalakal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Allah teh datang ngadamel kana maut jeung kana hirup. Naon sababna? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Karena Allah nyoba karanjeun saha di antara ranjeun anu leuwih hade amalna. Sok atuh urang mangkul hirup keur di dunia nya. Nah, sok sing paloba-loba amal, pahade-hade amal, ikhlas-ikhlas dina amal. Gitu. Nah. Oke, dina nyanggakeun urang persembahan bakti teh ulah kasasana iwabika Allah. La ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ma'buda illallah. Teu aya anu hak disembah bakti angin ka Allah. Jadi orang ulah aya bengkak sembah kasalian ti Gusti Allah. Sanajan tadi pas dinu kahiji kalimat thayyibah anu kahiji urang ngayakinkeun sagala kajadian teh tapak damel Allah nya, yakin ka Allahna. Urang tapak damel Allah kajadian anu kasorang urang tapak damel Allah, tempat anu dicicingan urang tapak damel Allah, waktu kasorang urang tapak damel Allah, katu urang pribadina tapak damel Allah, yakin ka Allahna. Tapi dina nyanggakeun persembahan baktina urang ngalaksanakeun ibadahna aya bengkok sembah kasarian ti Gusti Allah. Ngaduakeun persembahan sajaba urang ti nyembah ka Allah teh jeung dibarengan ku nyembah kasarian ti Allah, maka eta musyrik hukumna. Kaluar dina wahdatul ma'bud, kaluar dina wahdatul ma'bud, musyrik eta jadina. Tas katanya khusus wungkul ka Allah ulah kasarian di Allah. Dua pokoknya diikrarkeun la maujuda illallah dina damel anu ieu atawa dina tapak Allah anu ieu abdi bakti kada Allah. Dua nomor ketilu la matluba illallah. La matluba illallah disingkat jadi la matke, la ilaha illallah ya. La ilaha illallah anu nyimpen kalimat la ilaha matlubun illallah sebagai khabar makna ya, disimpan takdirna la ilaha matlubun illallah disingkat jadi la matluba illallah anu disebut wahdatul matlub. Tayo pikeun ngalungkulkeun urang taat ke aya deui wajib ka Gusti Allah. La matluba illallah artinya tiada Tuhan yang hak dicari atau ditaati perintah dan larangannya kecuali Allah. Setelah mengitikadkan bahwa tiada Tuhan yang wajib kecuali Allah dan tiada hak yang disembah kecuali Allah, dalam cara dan tuntunan perbaktian atau peribadahan harus memakai tuntunan dan tata cara dari Allah yang tertuang dalam fikih ya, ahkam syariah. Sebab kalau tidak memakai tuntunan dan cara perbaktian dari Allah namanya musyrik fiddin atau fasik.
Jadi ianya la ilaha illallah la matluba illallah. Nah, teu aya deui pangeran anu hak mintaati parentahanana jeung laranganana iwati Gusti Allah. Allah sebagai raja anu ngagaduhan parentahan jeung ngagaduhan larangan, anu bakal ngaganjarkeun bakal nyiksa, bakal ngaganjar pikeun kana taat bakal nyiksa kana kemaksiat. Atuh urang wajib mentaati kana sagala aturan Allah, taat kana perintah jeung larangan Allah. Daya deui anu hak ditaati perintah jeung laranganna kajaba Allah nyalira. Nah, jadi kieu saatosna urang nekatkeun wahdatul mawjud yen sagalana mawjud eta tapak nama Allah. Oge dina tapak nama Allah taala eta urang tuluy nyejakeun bakti ka Gusti Allah. Nah, sabaraha eta tuluy urang kudu mentaati kana sagala parentahan jeung larangan Gusti Allah. La matluban illallah, wajib nganuhur kana aturan Allah. Nah, lan parentahna laksanakeun, laranganna sing kaan, anu mana parentahan jeung larangan eta aya tertuang atawa diatur dina kitab fikih ahkam syar'iyyah. Eta pikeun ngajentrekeun mana parentahan mana larangan. Nah eta diatur ku ilmu fikih gitu tanya. Jadi kieu salagi urang masih keneh aya, selama ayat masih dikandung badan, selama ruhul yaqzah ayat dina ruhul insan, salila ruhul insan ayat dina ruhul hayat. Ya, ayat ruhul yaqzah, ayat ruhul insan, ayat ruhul hayat. Ari ruhul yaqzah ciri hirup ruhul yaqzah ciri nyaring. Mun kaluar ruhul yaqzahna berarti orang sare, itu ada maut mah, ngan sare dengan naon-naon. Jadi lamun urang nyari, eta berarti ayah ruhul yaqzah dina jasad urang. Aya teh ruhul insan, ada ruhul insan masih untuk si boga rasa anu boga rasa era, rasa bunga, rasa susah, rasa nyeri, rasa nikmat. Sakur rasa tak anu boga rasa teh ruhul insan. Aya teh ruhul hayat, ada ruhul hayat tak ciri hirup. Lamun manusia hirup berarti ruhul hayatna aya dina jasadna, molonyon ruhul hayatna dina jasad nyamal teh. Nah, ayeuna urang salagi ruhul yaqzah aya dina jiwa dina jasad urang, salagi ruhul insan teu kaluar dina jasad urang, salagi ruhul hayat masih dikandung badan. Nah, manusia ulah eureun tina ibadah, ulah eureun tina ibadah. Jadi selama manusia hirup bari ingat untuk sare nya, bari aya kesadaran. Nah, kata klip teh. Nah, selama itu manusia diwajibkan ibadah ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Sanajan ruhul hayat masih aya dina jasad, tapi ruhul yaqzah keur kaluar dina jasad eta lepas kewajiban ibadah. Gitunya. Nah, ruhul hayat masih dina jasad, urang masih kena hidup tapi keur sare itu untuk kata-kata hatta sehingga tinggal salat pisan dosa lamun urang sare, asa sarena gawe urang pun.
Gitu dengan atarus sholat di nasabina udur sholat ayat 2 an-namu wan nisyamu kaji sare kadua kotor tuh padahal masih yang dulu ayat kasih ayat dinajasan ngangker sare itu udur sholat kuntik kutinga sholat untuk doraka asal lamun sama sekali untuk ingat ke ayat mau dangdut hari gitu mah diudang ke ayat sengan ingat tuh bedang teh ngan korean ngaribut lewat doraka eta mah doraka kade main gitu kan nah sok kayaknya kembali ke bahasan pokok jadi selama ruhul yakbar masih ayat di najasah ruhul insan ruhul ayat di najasah selama itu wajib kurang ibadah ke Allah Subhanahu wa taala ulah lesot dina siratal mustaqim dina jalan Gusti ulah nyimpang dina jalan Allah dina sambilan nyimpang kana sambil babon sok silempang urang silempang ke Allah supaya orang nepi ke Allah maka orang sing pas mincak dina siratal mustaqim baik itu siratal mustaqim anu ijmali atau siratal mustaqim anu tafsiri siratal mustaqim teh aya duanya aya siratal mustaqim ijmali aya siratal mustaqim tafsiri siratal mustaqim ijmali anu secara global nyaeta dinul Islam agama Islam itu siratal mustaqim anu ijmali kumaha siratal mustaqim anu tafsiri siratal mustaqim anu tafsiri mah eta mah wah loba lamun dina bahasa hikmah matuli balaka fi kulli waqtin wahid eta siratal mustaqim tafsiri matuli balaka fi kulli waqtin wahid ya eta perkara anu ditugaskeun ku Allah kanjeur dina tiap saat dina tiap waktu dina tiap saat ta eta siratal mustaqim anu tafsiri tugas Allah anu dibebankeun ka anjeun dina tiap saat aya parantahan Allah pokona mah dina tiap kejadian ya teu aya hiji kejadian kajabakipuna teh dipitukeun ku Allah dina tiap kejadian pasti ngandung parentah jeung larangan Gusti Allah buat kejadian anu amis atau kejadian anu payah buat dina kejadian anu akur jeung kahayang atawa dina kejadian anu teu akur jeung kahayang dina siroi dina kejadian eta pasti ngandung parentah jeung larangan Gusti Allah der ayeuna urang musibatnya kejadian anu kumaha anu pait kuhur karasana nya aya kejadian urang kamusibatan nah dina kejadian eta itu siratal mustaqim nya nah dina kejadian eta teh ngandung parentah jeung larangan naon parentahna fasbiru innallaha ma'as-sabirin sabar tah ngandangan kejadian musibah eta aya parantahan kitu aya laranganana deui kumaha laranganana ulah ngarasullah ulah ambek-ambekan terbuku ngarasullah jual aya kejadian anu akur jeung kahayang menang milik menang kabunga ya menang kabunga menang milik juluk aya mere duit 500 juta eta mah nya nah dina kejadian eta oge ngandung parentah jeung larangan naon parentahna syukuri eta nikmat Gusti Allah naon laranganna nyukuran untuk nyukuran tinggal syukuran katanya siratal mustaqim anu tafsiri nah siratal mustaqim ieu aya siratal mustaqim di dunia aya siratal mustaqim di akhirat ya nya anu bieu eta siratal mustaqim di dunia anu kalami dua aya ijmali aya tafsiri eta
eta siratal mustaqim di dunia. Siratal mustaqim di dunia mah eta mah siratal mustaqim akli, secara akli. Anu wujudna wujud akli. Sedangkan siratal mustaqim anu di akhirat mah eta mah siratal mustaqim hissi. Ya, wujudna wujud hissi. Nyata jalan anu membentang tinggi miti mautik kadigunakan pintu gerbang surga. Eta cukang siratal mustaqim anu di akhir. Nah, eta mah wujudna wujud hissi anu urang sareng bakal ngaliwat kana eta siratal mustaqim anu di akhirat anu wujudna wujud hissi. Tah ayeuna urang ya salilana keur hirup dalam dunya ieu teh keur nyukang kana siratal mustaqim. Ngan siratal mustaqim anu naon? Anu akli, anu wujudna wujud akli. Awas kade keur di dunya ieu urang ulah nyimpan, ulah boga bengkol tina siratal mustaqim kana jalan setan. Sing lempeng kade ulah mana nyimpan kana jalan setan, sing lempeng kana siratal mustaqim, sing nepi ka Allah. Sabab ieu jadi tanda lamun ayeuna urang lempeng dina siratal mustaqim henteu mengkol kana sabili tagut, maka eta mangrupakeun alamat urang bakal lempeng, bakal selamat dina nyukang kana siratal mustaqim anu hisi anu hakiki ya, anu kelia di akhirat. Tapi sabalikna ayo sabalikna lamun ayeuna urang keur di dunia mengkol dina siratal mustaqim anu akli ieu siratal mustaqim di dunia ieu mengkol kana jalan setan. Aduh, eta teh mangrupakeun alamat bakal mengkol dina nalika nyukang kana siratal mustaqim ke di akhirat. Sedangkan ari mengkol dina siratal mustaqim di akhirat mah moal ka mana dibuat di kana neraka. Di dunia mah moal ka neraka. Dina bahaya oge dina mengkol lagi kana jalan setan. Asal ramas-ramas bae. Ngeunah dahar, ngeunah sare, jonjon. Ya, teu karasa hukumanna dina mengkol dina siratal mustaqim teh. Ngan awas kade, ieu jadi alamat, selamat dina siratal mustaqim dunia, apakah selamat dina siratal mustaqim di akhirat. Tapi sabalikna deui. Mata kurang waspadalah. Bang Nabi. Pas etanya wahdatul makhluk la ilaha illallah wa makhluk illallah. Setelah kita mengetahui bahwa yang dikerjakan itu adalah perintah Allah yang membentang siratal mustaqim, maka sebelum kita menginjakkan kaki untuk mengerjakan perintah tersebut, kita ikrarkan dikerjakan perintah ini karena perintah Allah. Inilah yang disebut niat. I'tikad ini menentukan apakah kasadaran pekerjaan kita termasuk ibadah atau hanya main-main saja. Karena tidak sah beribadah tanpa diawali niat. Sebagaimana hadis muttafaq alaih yang diriwayatkan oleh Umar radhiyallahu anhu, innamal a'malu binniyat. Nah, ya. Jadi kieu sabada urang beres salikin sareng sakit salikin beres haikakeun la ilaha illallah la maujuda illallah, menjiwai bahwa segala kejadian teh eta teh damel Allah. Tuluy dina kejadian eta urang disujudkeun ibadah ka Allah la maujuda illallah, disujudkeun ibadah ka Allah. Sabada itu tuluy nah la makluba
urang sejak melaksanakan perintahan Allah. Nah, tapi sebelum sampai ke sana, sama meh kadinya, nah, kurang kudu disensor heula. Nya alat nyensorna teh ku ilmu fikih. Nah, ieu teh bener-bener siratal mustaqim atawa lain. Da bisi aya kadang-kadang aya ari bentuk siratal mustaqim ternyata usi-usina nama sabili togut eta teh. Siga we siga siga hade tur padahal eta teh jalan setan. Eta da kulih eta setan mah nya lincah setan mah. Ya aya keterangan setan osok ngamarentah kana kahadean. Ya, setan teh osok ngarentah kana jalan tadi kana siratal mustaqim. Tapi kaditunana teh tujuanna eta setan ku marentah kana jalan teh pikeun ngagebuskeun kana jalan manehna. Sanggeusna naon teh manusia ikut kana siratal mustaqim anu dituduhkeun ku setan, nah kadituna babari kumadahna dipundang pengkor kana jalan manehna kana jalan setan. Kade ta ieu nya urang kuras pada anu siga nama siga jalan ade, tapi ternyata kadituna sabili togut jalan setan. So jadi urang kuras pada teh nya sing bener sing nyaan nyensorna. Nah ieu teh nya jalan hincakeun urang atawa lain, garapun urang atawa lain. Siratal mustaqim atau sabili togut, sabili lata, sabili togut. Sing nyaan nyensorna. Itu. Tah, di mana-mana geus kaciri membentang bener ieu teh siratal mustaqim kakaraprak laksanakeun. Lamun ternyata sanes tadi susur ya mau ujung-ujungna maka dipuna kana jalan setan geus entong ge ayeuna mah ulah ngarengkahkeun suku. Kantos teh. Nah, tapi apabila dihadapan kita membentang beberapa sirat, beberapa jalan yang harus dikerjakan, maka kita harus mentarjinya. Apakah mudoya waktu serentak atau wasang waktunya sedang? Apakah urusan pribadi atau urusan umum? Maka kita wajib melakukan yang waktunya serentak atau mudoya dan urusan pribadi karena tidak dapat dikerjakan oleh orang lain. Bisa dilihat masalah tarjih dalam kitab Jam'ul Jawami juz 2 halaman 361. Takir ngeunaan lamak nubail lakon. Urang ayeuna arek ngajalankeun perintahan Allah. Maknanya arek ngalaksanakeun perintahan Allah. Kadang-kadang aya bentrokna, aya duana, aya tiluna, aya lobana jalan Allah garapeun urang. Kadang-kadang urangnya supaya sibuk kulimanya, wah loba pisan garapeun. Nah, sakali kitu nanya, loba pisan garapeun. Sarta garapeun anu loba eta kabeh siratal mustaqim, kabeh perintahan Gusti Allah. Ada ya rumah jamaah cani yuk upamana menaweda madu acan nyangu acan mabulaan salaki acan sasampu acan mobehan gudang acan ngepel ngebagarapeun. Nah maka lamun kitu pakai sistem target. Lamun bae dibarengkeun kabeh di jamu mungkin mau bisa dibarengkeun sasampu bari mobehan bari nyamuk disekalikeun nya babarian hese. Nah maka lamun kitu pakai sistem target. Sakumaturan dina usul di target mana anu leuwih unggul, mana anu kudu digalakeun. Atau mana anu mudoyak, mana anu puasa. Mana anu mudoyak anu serentak anu waktuna sempit,
Aya dia anu waktuna nyasa ilah eta mah. Eta seperti dina contoh anu bieu aya anu mudoya, sigana ieu mah kudu makahan budak heula. Sawe eta budak ceuring mama ope keluaran. Keluaran makahan budak heula. Geus kitu mana deui anu mudoya anu kaduan anu eta? Mana? Oh itu salah ijana kaulaan. Ngaulaan heula salah. Kakara sasapu daur sai itu ieu ngopel. Kartos teh. Itu mana anu lebih penting dilakukan. Gitu. Atawa kadang-kadang aya dokter nanti aya urusan antara urusan pribadi jeung urusan umum. Lah ieu can ieu aya dua rupa siratal mustaqim. Nah, anu dua-duana tugas kurang. Dua-duana mesti kudu dilaksanakan kurang. Anu manaheula sok kontrol eta garapan urang teh pamananya anu dua eta teh anu hiji urusan pribadi anu jadi urusan umum. Maka lamun itu heulakeun urusan pribadi. Heulakeun urusan pribadi. Sabab ari urusan umum nya aya mesin teu kurang oge atawa mesin teu ayeuna oge, urusan umum aya itu saja. Ari urusan pribadi mah aya anu ngagarapi wati kurang itu. Karena eta masalah garapan ngalaksanakeun tugas di Allah Subhanahu wa taala. Anu tadi jon aya kaidah usul fikih idza ta'aradul mudayyak wal muwassa kudiman mudayyak. Di mana-mana bentrok antara mudayyak jeung muwassa heulakeun mudayyak. Bentrok antara anu waktu sempit, bentrok antara anu mudayyak teh anu sempit bae lah, anu mendesak waktuna jeung anu nyase maka heulakeun anu mendesak. Di mana-mana bentrok antara urusan pribadi jeung urusan umum heulakeun urusan pribadi. Pas etanya kalimah thayyibah anu katilu. Anu kaopat la maksuda illallah. La ilaha illallah anu naktirkeun la ilaha maksudun illallah disingkat jadi la maksuda illallah asal disebut wahdatul maksud. Artinya pasti baca kan? Soal terus segala apa itu? La ilaha maksud illallah maksud disingkat jadi la maksud illallah. Artinya tiada Tuhan yang diharapkan di dunia kecuali Allah. Tidak ada tujuan yang tertinggi dalam berbakti kepada Allah kecuali memuaskan di dunia atau mengabdilah. Sebab sebelum tentu orang yang mengerjakan perintah Allah bermaksud ingin mendapat di dunia. Sebab banyak yang memakai jalan Allah tapi bukan menuju kepada Allah. Seperti orang yang mencari ilmu agama tapi maksudnya ingin menambah pengalaman atau menambah disuit untuk mendapatkan uang atau mendapatkan wanita atau untuk menambah ibadahnya. Firman Allah dalam surat As-Salah ayat 20. Nasi dilaku Artinya, barang siapa yang menghendaki keuntungan di akhirat akan kami tambah keuntungan itu baginya, dan barang siapa yang menghendaki keuntungan di dunia kami berikan kepadanya sebagian dari keuntungan dunia, dan tidak ada baginya suatu bagian pun di akhirat. Maka untuk kabul amal atau diterimanya
Maka untuk kabulul amal atau diterimanya amal oleh Allah, maka dihulu kita akan mengerjakan perintah itu diikrarkan terlebih dahulu dalam jiwa. Dikerjakan kelakuan ini karena mengharap ridhonya. Adapun selesainya suatu proyek amal jangan dijadikan pokok tujuan, tapi sekedar suatu tanda selesainya tugas atau perintah Allah. Seperti sholat selesainya dengan salam, tapi salam itu bukan tujuan sembahyang, hanya tanda selesainya sembahyang. Demikian pasal sebagai nafkah atau hasil untuknya itu bukan tujuan, tapi tanda selesainya pasal. 4. Materi kalimat thayyibah dapat kita gambarkan sebagai berikut. 1. La ilaha illallah la mawjuda illallah, mencetak agar seorang menjadi mukmin. 2. La ilaha illallah la mawjuda illallah, mencetak mukmin wahid atau mukmin dan bertauhid. 3. La ilaha illallah la matluba illallah, mencetak muslim dan mutakin. 4. La ilaha illallah la maqsuda illallah, mencetak seorang abad muslim il-ahad atau ikhlas beramal. Orang yang telah menjalankan atau memakai kalimat thayyibah namanya syahidiyah thayyibah. Apabila satu kampung penduduknya dapat mengamalkan kalimat thayyibah namanya qaryah thayyibah. Apabila penduduk suatu negara namanya balad thayyibah. 1. Kehidupan di dunia senantiasa akan mendapat barokah, sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran surat Ibrahim ayat 24-25. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa darabna kalimatan thayyibat, kalimatun thayyibatun kasibatun thayyibatun asluha tabi'u sama wa fi aqul laki bi'idnihi wa artinya, tidak perlu memerintahkan bagaimana Allah telah membuat perumpamaan kalimat yang baik atau kalimat tauhid, seperti pohon yang baik, akarnya teguh dan cabangnya menjulang ke langit. Pohon itu memberikan buahnya pada setiap musim dengan seizin Tuhannya. Allah membuat perumpamaan itu untuk manusia supaya selalu ingat. 2. Amal baktinya diterima Allah dan senantiasa dalam ampunannya. 3. Allah akan selalu melindunginya dan dicukupi semua permintaannya, seperti difirmankan Allah dalam Al-Hadis Qudsinya. Wala yajru abadiyya taqrubu ilaihi rajinawatu hatta usibahu faidah al-qur'an sama kullatina ukhrijul alladhi yabsiru bihi wa rijalata allati yamsi biha wa yadatu allati yabsu yadbasir biha wa lain sa'alani la umtiyan nahu wa la ini sa'adani la umtiyan nahu. Artinya, kami semestinya seorang hamba kami mendekatkan diri kepada kami dengan mengerjakan beberapa amal sunat hingga kami mencintainya. Kemudian di mana kami telah mencintainya, maka kami menjadi telinga yang dipakai mendengarnya dan sebagai mata alat melihatnya, sebagai kaki yang dipakai melangkahnya, sebagai tangan alat pemegangnya, dan apa saja yang ia minta pasti kami akan memberinya, dan bila ia minta perlindungan pasti kami akan melindunginya. Cara menggunakan kalimat thayyibah. Sebelum yang tadi teh Bismillahirrahmanirrahim. 4. La ilaha maksudun illallah disingkat dari la maksudun illallah. Artinya tidak Tuhan yang diharapkan ridhonya kecuali Allah. Tidak ada tujuan yang tertinggi dalam berbakti kepada Allah kecuali mengharap ridhonya atau marwahnya. Sebab belum tentu orang yang mengerjakan perintah Allah bermaksud ingin mendapat ridhonya. Sebab banyak yang memakai jalan Allah tapi bukan menuju kepada Allah.
Seperti orang yang mencari ilmu agama tapi maksudnya ingin menambah pengalaman atau menambah studi atau mendapatkan uang atau mendapatkan wanita atau untuk menambah wibawa seperti itu. Ngalincah karena kalimat thayyibah apa? La ilaha maksud illallah. La ilaha anu kabarna ngakirkeun maksud. Jadi la ilaha maksud illallah disingkat jadi la maqsuda illallah. Sampai disebut wahdatul maksud. Anu maksudna henteu aya tujuan iwani hoyong ridwana Gusti Allah. Dipidama karakuan malah ridho nakat Allah. Baik tanya ya. Dipidama karakuan malah ridho nakat Allah. Malah sok aya anu nyebut malah hari-hari ibu-ibu keringannya dengan kemisah dipidama kalakuan malah ridho nakat Allah. Malar artinya hari malar tenyupri dipidama kalakuan malah ridho nakat sing ada ngomongin. Mah, itu yang interpret lainnya. Dipidama kalakuan malah ridona Allah. Jadi pangna ieu kalakuan dipidama ku urang ibadah teh. Iya maksudnya malah ridho Allah, maksudnya ngarah dipikaridho Gusti Allah itu. Nah itu disebut wahdatul maksud. Iya pikeun numpukeun keikhlasan urang. Jadi dikenali ka urang amal teh ulah karana hilangkeun rasa-rasa anu goreng dina hate. Rasa ujub, rasa ria, rasa takabur, rasa hayang ngapuji ku batur. Hilangkeun nanti. Jadi hayang dipikari bakal we. Hayang menang di bona Gusti Allah. Ulah karena hayang menang pujian di batur. Kade. Ieu mah dalam rangka pupujieun. Sanajan anu sanajan anu bentukna bentuk ibadah ka Allah ya, ibadah ka Allah ngaji Quran dina sapeter adzan sholawat atawa naon bae kada ieu lamun tujuan lain reka Allah maka moal nepi ka Allah tujuanna hayang meunang pujian ti manusia moal nepi ka Gusti Allah lamun kitu nyopet jalan Allah nincak dina jalan Allah tujuan lain mereka Gusti Allah copet emang gitu bangsa ngabangsat jalan Allah gitu nyaman nepi atuh ka Allah sanajan nincak dina jalan Allah tujuan anak lain mereka Allah tujuan anak hayang menang pujian di batur ya tiket dari akhirat tehnya Gusti mana ieu ladang ibadah abdi abdi teh kapan sok adzan, abdi teh sok ngaos Quran, abdi teh sok anu, abdi teh sok amalan mana? Geringan gaya dina buku catatan abdi. Sia pareto amal sia lain karena aing. Sia amal eta teh karena hayang kapuji ku si anu. Hayang kapuji ku si anu. Tah, kulantaran kitu teh menta ka jalan ka itu, menta ka si anu. Anu pareto sia amal teh karena hayang pujian ti si anu. Atuh boro-boro mereka nyaran eta si anu. Sudi teuing aing keur mereka nyaran. Itunya berenang. Jawab datang kana ka si anu teh nya anu urang amal teh hayang ka puji ku si anu. Cing ieu dat
orang kalau memang ngajaran sih itu sih telinga orang ngajaran ente apa-apa. Nah itu mata kesalahnya. Nah kadek udah jadi bangsanya, udah jadi bangsa maling-malingan jalan mengepi kalau oke mengepi begitunya. Banyak yang memakai jalan Allah tapi bukan menuju kepada Allah, seperti orang yang mencari ilmu agama tapi maksudnya ingin menambah pengalaman atau menambah biskuit atau mendapat uang atau mendapat wanita. Mas Antren kacaritakeun nama Mas Antren, tapi tujuan anak teh ya masukkan bae aya papanggihan di pesantren ya, ya masukkan bae ya mah pesantren Talabul Ilmi nanate hayang menang pujian di Batu itu jauh datang pesantren ajengan ambil tadi tipai punana keluaran SMA ayeuna di pesantren ke nah geringan tadi dituluykeun kana kuliah tadi dituluykeun ke perguruan tinggi nya eta puguh ajengan ieu teh da pun anak teh pada diteraskeun teh kudu biaya geringan awi biayana teh ka bedan teh ka udan ka pesantren jadi sesa pasesaan pesantren teh ajengan abdi nitip dia pun anak ya di pesantren keluar deh SMA ya di pesantren teh aya geringan tadi dituju ke perguruan tinggi ya tapi lulus testing untuk lulus testing jadi orang sesa lewat ajengan ya nitip pun anak dari pesantren keun punang dengan di pesantren keun nya eta aya teh gagal deui pun anak tos cekap nama dijodohkeun ku abdi tos sababaraha kali bade dijodohkeun tapi gagal deui aya nama tos bae lah ku abdi teh bade di pesantren keun bae atunya geus jono kakara di pesantren keun. Jadi pada di pesantrennya teh men season orang-orang sesa, men orang season jadi men season. Tapi kan banyak di pesantren tuh diterima ceritanya, sanajan jama sesa oke lah, kan sugan atau menang hidayah di Allah. Nah tapi tujuan urang pesantren ulah aya tujuan di luar talabul ilmi ya ulah aya tujuan lain lillahi ta'ala ulah aya tujuan lain mah parinangan bijador sebenarnya di pesantren teh aya jadi bijador urang kadinya tujuanna teh ya ieu mah pesantren teh supaya orang teh yang bisa ngaji sampai bisa ngaji mah moal hese ngalakuin jangan di pertama ada khutbah sekali oke 300.000 sekali khutbah ya lumayan hayang bisa khutbah di pertama 300.000 sekali khutbah oke itu kadinya tujuan anak teh kade banyak kade ya ayat Allah surat Asy-Syura ayat 20 A'udzubillahi minasyaitonir rajim Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsihi wa man kana yuridu harsal dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib atos asa jamaah miharap buruhan dunia maka sasaja manu miharap buruhan akhirat ikhlas lillahi ta'ala minta ayat tujuan keuntungan di dunia ieu mah tujuan nanti hayang keuntungan di akhirat ikhlas karena Allah maka lamun kitu nasid lahu fi harsi
saur Allah kami rek nambahan kata jama dina buhanana ganjaranana dilipat ganda. Kitu tah pikeun buruhan pikeun jama ikhlas mah nya dilipat gandakeun sehingga al hasanat hiji karya dilipat gandakeun jadi 10 kali lipat denana, bahkan 70, bahkan 700, bahkan lebih. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah melipat gandakan ganjaran terhadap orang yang dikehendaki oleh Allah, sakarsa Allah. Ya, dilipat gandakan ganjaran anak sampai 700 bahkan lebih di 700 kali lipat. Nah, eta bageur-bageureuna Gusti Allah asal nyaan positif dina ikhlas. Nah, tapi samalina wa man kana yuridu harsa dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Yang sasaja mah anu ku amanana teh miharep hayang buruhan dunia, ku amanana teh hayang kauntungan dunia, ku ceramahna hayang menang amplop jeung eusina, ku masantrena hayang kapuji ku batur. Kana yuridu harsan dunya maka nuti minha saur Allah kami merek kata jama kana buruhan di dunia unggul. Sedangkan di akhirat wa malahu fil akhirati min nasib. Di akhirat wa menang bagian nihil di surga. Di akhirat mah nol besar kemenangan jaran Gusti Allah. Begitu maka sok tanamkanlah keikhlasan. La maksuda illallah. Wadatul maksud unggul tujuan teh hayang ridhona Allah lain tidak. Ya, selain eta temenan hayang tujuan saliati karena Allah. Lamun tujuanana hayang ridhona Allah, pasti jadi keuntungan dunia akhirat. Amalana mah amal duniawi atau amal ukhrawi. Lain amal ukhrawi wae, amal duniawi oge lamun ikhlas lillahi taala bakal jadi ganjaran di Gusti Allah. Sakumaha hadis nyaurkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaurkeun kam min amalin yatasawwaru bisurati amali dunya fayasiru amal akhirati bi husnin niyati wa kam min amalin yatasawwaru bisurati amali akhirah wa yasiru amal dunya bi husnin niyati. Seueur pisan amal-amalan rupa amal kadunyaan usaina niatan jadi amal kaakhiran. Seueur pisan amal-amalan rupa amal kaakhiran ku gorena paniatan jadi amal kadunyaan. Eta jadi kumaniat innamal amalu binniyat. Amal mah kumaniatna. Ku amalna sanajan amal di akhirat teh salat ngadi tapi tujuanana aradul hayati dunya. Tujuan hayang menang kauntungan di dunia, nomor menang kauntungan di dunia baru ukur wa malahu fil akhirati min nasib. Di akhirat mah mau besar. Leuheung mun di dunia hasil eta da relatif teuing kadang hasil kadang teu di dunia teh nya. Lamun tujuanna hayang ngasilkeun buruhan di dunia, leureum hasil di mana eta hasil? Wah, silakan 12 teu dunia teu akhirat. Itunya, tapi lamun urang amal tujuanana hayang buruhan akhirat. Nah, eta tungtungna di dunia hasil, wah di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. Bagana teh di dunia hasil, di akhirat hasil. Dina teh hasilna di dunia. Ya, teu hasil di dunia mah urang bebeakan amal. Bebeakan berusaha, ya. Bebeakan kasar usaha
Tapi tujuan nanti hayang buruan akhirat demi bikin ngalaksanakan perintahan Gusti Allah ku kasatna ku usahana ieu mah kada ngalaksanakan perintah Allah tujuan hayang menang di tujuan Gusti Allah tadi nang hasilna di dunia akhir dak bakal aya penghasilan leuwih gede anu di akhirat kartos teh ayo tujuan la maksuda illallah. Jadi ikhlas atau ikhlas. Seharusnya itu apa ilah kitab hikam akhirnya nyaurkan alamalu suarun qaimatun wa arwahuha wujudu sirri ikhlasi fiha. Ari amal teh merupakan bentuk anu nangtung seperti boneka, seperti patung, seperti patekon. Eta amal suarun qaimatun. Eta anu merupakan bentuk anu nangtung daya rohan. Wa arwahuha wujudu sirri ikhlasi fiha. Rohna eta amal teh ayana ikhlas dina eta amal. Jadi lamun amal teu ikhlas, paeh, modar, konyol, qaib amalna teh lamun amal ikhlas hirup. Ayeuna kieu urang nyanggakeun persembahan bakti ka Allah, amal ibadah ka Allah, rek nyanggakeun amal ibadah ka Allah, amalna teu ikhlas paeh teu boga kaera nyanggakeun bangke ka Allah. Nyanggakeun bangke ka Allah nya moal diterima atuh. Tong boroni ka Allah ka urang aya nu bangke jangan naon nya sanajan bangke sapi anu gede hargana 30 juta wah geus aya nu nawar 30 juta ge teu dibikeun nah ari pete pae sanggeusna pae mah dibikeun ka urang aya sapi teh aya mah itu geus pae jangan naon nya kabar-kabar hari-harian nya tuh jadi malulu seperti itu kurang amal ibadah ka Allah tujuan lain mereka Allah tujuan anak ikhlas tujuan yang menang pujian dibatur maka sarajeng yang ngakeun bangke ka Allah ditolak Allah moal diterima maka untuk qabulul amal diterimanya amal oleh Allah maka di waktu kita akan mengerjakan perintah itu ikrarkan terlebih dahulu dalam jiwa dikerjakan kelakuan ini karena mengharap ridha Allah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah, dibilang kalan Tuhan mawardi menakat Allah. Nyon colang dina hate urang amang teh hayang menang ridho Allah. Tujuan lain hayang menang bakti, usaha lain tujuan lain kana bakti. Ya, urang lamun usaha teh tujuan kana bakti we. Eta lamun teu menang bakti leung lamun menang bakti. Kalau bakti menang bakti ngarasula kata dina naon ge hayang menang bakti tujuan teh hayang menang kauntungan tujuan teh ada peke rugi wah bakal ngarasula tapi lamun urang tujuan anu ikhlas bakti lain tujuan kauntungan lain tujuan urang usaha bebeakan tujuanna hayang mardhillah ternyata rugi usahana keun bae asal diridhoan bae ku Allah nya keun bae usaha rugi ge asal diridhoan bae ku Gusti Allah inilah aya ngarasula beda naon berbeda rugi dina dagangna tak itu nya eta untungna ikhlas. Adapun selesainya suatu proyek amal jangan dijadikan pokok tujuan tapi sekedar suatu tanda selesai tugas perintah Allah seperti sholat selesainya dengan salam tapi salam itu bukan tujuan sembahyang hanya tanda selesainya sembahyang
demikian kasar mencari nafkah hasil atau untungnya itu bukanlah tujuan, tapi tanda selesainya kasar. Nah, dia tujuan dia tidak tujuan marbotilah. Orang sholat tujuan anak lain karena rengse sholat. Dari beresna sholat makhluk salam oke selesai. Sholat lain kadinya. Itu tujuan teh marbotilah. Ya, sanggeusna beres salam, teangan deui tugas Allah anu sejen. Ya, teangan deui tugas Allah anu sejen ulah geus beres seret, geus beres salat, geus bae ulin we. Teangan deui parentah Allah anu sejen. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Fa idza faragta di mana-mana geus beres ngalaksanakeun tugas Allah pansor. Jadi sapansor teangan deui naon tugas Allah harus saja. Ulah geus nepi kadinya. Ulah. Nah. Nyakitu deui dina amal, dina usaha, dina kasar. Tujuan ulah kana hasil, ulah kana duit. Tujuanna ulah kana duit. Martabillah deh gitu dina kasar oke. Nah, dina hasil dan kasab bakal syukuran. Dina teu hasil kasabna mangarasulah dan tujuan anake lain kana bakti, lain kana kauntungan, tujuan mereka yang dibona Gusti Allah. Kan diganjar gitu tanya Bu, rugi naon jadi ganjaran. Begitu. Kesehatan sama lemah masih kene diemplek kene. Sakit wae itu ya. Lalu sebetulnya lah hampurnya gitu lah. Jadi eta san keterangkeun macankeun 4 materi kelima proyek ini dapat kita gambarkan sebagai berikut lah. Jadinya santainya terus belah wallahu a'lam.